Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Neraskeun pembicaraan anu tadi, neraskeun penjelasan anu tadi, bahwa lamun urang hayang menang darajat mungguh Allah, hayang menang wijahat mungguh Allah, hayang menang pangkat dan kedudukan mungguh Allah, harus punya 4. Tekankan, tancemkeun dina hate urang, ieu peluang emas anu ku urang kedah diraih zaman ayeuna. Sanajan urang lain turunan ulama, sanajan urang lain turunan kiai, lain turunan ajengan, entong putus asa. Lamun urang bisa ngamalkeun opat ieu, mulya mungguh Allah subhanahu wa ta'ala. Kahiji, man alima wa amila wa allama wa da'a fadzalika yud'a adiman fi malakutis samawati bi syahadati Isa alaihi salam. Barang siapa punya ilmu, tolab ilmu, mencari ilmu, wa amila dan mengamalkan ilmu, wa allama dan mengajarkan ilmu, wa da'a dan ngajak-ngajak kepada ilmu dan ibadah, fadzalika yud'a adiman, maka dia disebut orang agung, dia disebut orang besar, fi malakutis samawati, di kerajaan langit. Jadi pangkat urang bisa naik, pangkat urang bisa tinggi mungguh Allah lamun boga ilmu dan mengamalkan ilmu dan mengajarkan ilmu dan mengajak-ngajak ilmu. Ieu nu opat urang amalkeun ku urang sararea untuk menggembirakan hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antawisna, 1, belajar ilmu, tolab ilmu. Yang kedua, amalkeun ilmuna. Katilu, kudu hayang ngawuruk, kudu hayang ngajar, kudu hayang ngajelaskeun ilmu ka batur supaya ilmu Rasulullah SAW hidup. Yang keempat, wada'a, ngajak-ngajak. Urang kudu boga sumanget, kudu boga cita-cita hayang dakwah, hayang ngajak-ngajak ke jalan Allah Ta'ala supaya ilmu Rasulullah SAW hidup. Tah ada 4 ulama besar. Yuk, 4 ulama besar menghidupkan ajaran Rasulullah SAW. Pelajarannya 3. Ulama besar yang 4 sekarang masih hidup. Pelajarannya 3 sama. Alhamdulillah, saya ijazah langsung, saya diberi penjelasan langsung oleh 4 ulama besar ini. Ku abdi diijazahkeun deui, ku abdi diceritakeun deui, ku abdi dijelaskeun deui. Kahiji, Al-Allamah Habib Zain bin Samit, abdi di majelisna di Madinah Munawwarah, ku anjeunna di pasihan penjelasan. Lamun cek urang mah tugas nya ngajelaskeun nya nitah. Anu tilu ieu, hiji adab, 2 kitab, 3 mihrab. Ini adalah penjelasan dari Wali Kutub Habib Alwi bin Syihab. Wali Kutub Habib Alwi bin Syihab ku Habib Zain bin Samit diamalkeun, terus dijelaskeun ka murid-muridna jeung ka jamaahna. Urang kedah gaduh adab, kitab, mihrab. Kadel urang teu boga la adab wala kitab wala mihrab. Ari adab-adaban adalah tata krama yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Kitabna Bidayatul Hidayah atau Syamail Muhammad atau Uhudul Muhammadiyah Kubro atau kitabna
Mawahibul Laduniyah, itu ada adab-adaban dari Rasulullah SAW. Yang kedua, kitab, kita harus punya kitab ulama salaf. Awas kitab nyalahan, bisi karangan Wahabi, bisi karangan Syiah. Yang ketiga, mihrab, kita harus punya mihrab di rumah kita, tempat ibadah anu khusus berarti menghadap kepada Allah. Hiasi ruanganmu dengan kitab-kitab ulama salaf solihin, hiasi keseharianmu dengan adab-adaban dari ulama dan Rasulullah SAW. Hiasi keseharianmu, hidupkan keseharianmu dengan duduk di mihrab menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu pelajaran yang tiga, lamun dijelaskan dalilnya panjang. Ieu mah abdi nyelang alasan al-alama Habib Anis nuju istirahat heula sakedap, ku abdi diselang heula. Insyaallah anjeunna engkin anu bakal masihan semangat ilmu ka urang, memberikan penjelasan keagungan ulama, harus ngikuti ulama insyaallah mungkin. Yang kedua, Habib Umar bin Hafid al-Alama, anjeunna masihan pelajaran ka muridna jeung ka jamaahna, abdi di majlisna di Darul Mustafa langsung anjeunna nyarios menjelaskan dan menyuruh pelajaran Habib Umar bin Hafid sami tiga: hiji ilmu, dua suluk amal, ketiga dakwah, ilmu tazkiyah nafsi dan dakwah. Pertama ilmu, cek Habib Umar bin Hafid harus punya ilmu. Awas, belajar ilmu lebih baik daripada sholat sunat 1000 rakaat satu bab. Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Imam Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu anhu nyarios babun minal ilmi nata'allamuhu, satu bab ilmu yang kami pelajari, ahabu ilaina, lebih kami cintai, min alfi rakaatin tatawuan, daripada sholat sunat 1000 rakaat. Itu adalah penjelasan dari Imam Abu Hurairah dan Imam Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu anhuma. Mendingan tolab ilmu satu bab, fardu ain satu bab untuk membereskan ibadah kepada Allah, satu bab paling satu atau paling setengah jam, lebih baik, lebih afdal daripada sholat sunat 1000 rakaat. Sabab sholat sunat sanajan 1000 rakaat hukumna sunat, sholat sunat sanajan 1000 rakaat hukumna sunat, tambahan 1000 deui hukumna tetap sunat, mun teu dipigawe moal dosa. Tapi tolab ilmu satu bab fardu ain lamun teu dipigawe dosa. Ya, yang kedua amal. Yang keduanya amal, hiji ilmu, dua suluk amal. Habib Umar bin Hafid, amal mengamalkan ilmu yang sudah ada. Namun ilmu nunggu saya diamalkan ku Allah dibere nucan aya, man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Barang siapa mengamalkan ilmu yang sudah ada, ku Allah dikasih ilmu yang belum ada. Yang ketiga dakwah. Dakwah ngajak-ngajak karena ilmu, ngajak-ngajak karena ibadah, ngajak-ngajak ke jalan Allah SWT. Itu pelajaran paling penting. Sabab cek kitab nasoeh dunia pang dekat-dekatna jelema ti Rasulullah SAW, paling dekat-dekatna manusia dengan Rasulullah SAW adalah nu pang mentingkeun dakwah, pang istigholna dakwah, pang rajina dakwah. Sehingga wali kutub Habib Ahmad bin Umar bin Sumaid dakwahnya luar biasa. Murid Habib wali kutub Abdullah bin Alwil Haddad, dakwahnya keliling dunia. Tak eta dakwah namina. Jadi bapak ustad, bapak ajengan, bapak kiai wayahna kedah keluar ti lemurna jemput bola untuk mengajar jamaah-jamaah masyarakat awam nu teu terangeun Fatihah, nu teu apaleun salat, nu teu apaleun zakat, nu teu apaleun puasa, nu teu apaleun pamaksiatan, jelaskeun. Nu teu apaleun, nu teu terangeun mungkarot jeung murtadat, bejakeun. Eta dakwah. Jadi ilmu amal dakwah. Yang ketiga pelajaran Al-Alamah Habib Muhammad Rizik Syihab. Tilu di dia di bumi nyarios Habib Muhammad Rizik Syihab gapungkur duaan sareng abdi dia nyarios kita hidupkan
pelajaran-pelajaran leluhur kita, orang-orang pilihan Allah. 1 dakwah, 2 hisbah, 3 jihad fisabilillah. Ya medan juang Islam yang 3, dakwah, hisbah, jihad fisabilillah. Ieu sadayana cucu-cucu Rasulullah SAW. Habib Zain bin Samit di Madinah Munawwarah. Alhamdulillah abdi kamari masihan penjelasan deui ka abdi tentang keagungan ulama dan keagungan ilmu, tentang kekukuhan ilmu tuh kudu kukuh. Lamun carekna beureum teh kudu beureum, carekna hideung teh kudu hideung. Kalau kata ilmu putih, katakan putih, pahit katakan pahit, manis katakan manis. Bahayana ulama lamun ilmu kawetan dipengkolkeun ka kidul, lamun ilmu ka kulon dibejakeun ka kaler. Ieu nu paling parahna ulama. Lamun geus loba ngadaharan duit haram, geus loba ngajilat ka penguasa dolim, komo penguasa kafir. Lamun kiai geus ngadahar duit si Haritanu, geus ngadahar duit si Ahok, nyebut haram ge moal bisaeun, pasti harum deui harum. Ieu Haritanu punten, bukan menjelek-jelekan seseorang, ini wajib diceritakan, wajib dijelaskan. Geus aplak-aplakan ke tiap lemur. Abdi dakwah di Garut, abdi ceramah di Cianjur, ceramah abdi di daerah-daerah pesisian pedalaman Bandung, di Cililin gua itu seueur gamar-gamar Haritanu, seueur uang-uang Haritanu yang sudah disumbangkan kepada pesantren dan kepada para kiai. Akhirnya kiaina nyebut kajeun teuing pemimpin kafir asal jujur asal bager, ta eta goblok kiai nu kitu diseret ku Allah poe kiamat. Entong nyebutkeun alus kafir mah tetep anjing mah anjing, sanajan bager tetep najis mah najis. Musuh Allah tetep teu meunang jadi penguasa, teu meunang jadi pemimpin yang memimpin kaum muslimin. Ai di daerah-daerah kafir mah mana? Ieu anjeunna yang berkuasa di Indonesia nitip ta eta jelema ngadaharang duit haram, duit kafir, nu ngabagikeun mah urang Islam deui, nu ngabagikeun mah pejabat Islam deui, nu ngabagikeun mah ajengan Islam deui, nu ngabagikeun mah kasepuhan-kasepuhan anu gaduh pasantren deui sami penjilat eta ge diseret ku Allah poe kiamat. Auzubillah min dzalik. Sing inget Sarah Ihya Ulumuddin, sing inget Dawaul Qulub, kitabna Al-Muqarrib li hadrati Allamal Ghuyub. Al-ulama umana'ur rusul. Ulama adalah kepercayaan Rasul, ulama adalah titipan Rasul, kepercayaan Rasul, amanah-amanah Rasul, gaganti Rasul. Malam yuhalitu sultan walam yudahil dunya, selama dia henteu campur aduk dengan penguasa dolim, henteu campur aduk jeung pemerintahan dolim, walam yudahil dunya, selama tidak bisnis keterlaluan. Lamun ulama geus ancrup kana bisnis keduniawian, lamun ulama geus campur aduk jeung pemerintah dolim, komo pemerintah anu kafir, maka pahzaruhum, singsieun maneh kabeh ku eta ulama, jauhan eta ulama, sabab eta ulama berbahaya leuwih-leuwih ti dajjal. Buka kitabna Dawaul Qulub sareng Sarah Ihya Ulumuddin. Eta nu ngaji Ihya Ulumuddin nyahoun ajengan Ustad nu ngaji Ihya Ulumuddin nyahoun ngan api-api teu ningali. A'udzubillah min dzalik. Hiji ilmu, dua amal, tilu dakwah. Yang ketiga Habib Muhammad Rizik Syihab, hiji dakwah, dua hisbah. Hisbah itu adalah nitah halus, nyaram gote, amar ma'ruf nahi munkar. Yang ketiga jihad fi sabilillah. Yang keempat ulama besar di Hadramaut, Al-Alamah Habib Salim Asyatiri, di bumina nyarios ka abdi nuju silaturahmi, anjeunna ngajelaskeun bahwa musibat besar, bencana agung, musibat gede, musibat anu paling dahsyat zaman ayeuna adalah 3. Cek anjeunna, 1, orang Islam menyerupai kafir, tasyabuh bin Nasara, tasyabuh bil Yahud, nyarupaan Kristen, nyarupaan Yahudi. Dina ulang tahun wae kudu nyeungeut lilin, eta nyarupaan Kristen. Anu lilin-lilin kitu mah kamari ge anak buah si Ahok
nyengut lilin cenah sa Indonesia abdi geus ngancam lamun di Purwakarta nyengut lilin anak buah si Ahok digempur ku aing sia. Alhamdulillah wa syukurillah, itu adalah alamat Kristen lilin-lilin gitu mah. Ayeuna ulang tahun budak orang Islam anak Pak Ustad geus nyengut lilin bari jeung daharna teh jeung baeng deui. Aingnya tuh jeung baeng hari ulang tahun nyenget lilin asa teu pantes. Ulang tahun mah mending nyenget menyan sing gede. Segede emer menyana. Terus geroan hadir Nyi Roromehun. Nyi Roromehun hadir gitu sugana datang Nyi Roromehun. Entah nyenget lilin. Lamun nyenget lilin jangan ngaca itu. Mah aja teh. Lamun nyenget lilin tasabuh bin Nasoro tah cek Habib Salim Syatiri hiji orang Islam musibat besar pemuda-pemudi nyerupaan Nasrani jeung Yahudi wios eta kita. Jadi nyerupaan Kristen, nyerupaan orang-orang Hindu, Buddha, kafir-kafir itu adalah musibat besar, bencana agung, diancam ku Rasulullah SAW, man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum, barang siapa menyerupai kaum maka dikumpulkan eta jelema jeung kaum eta. Lamun menyerupai Kristen dikumpulkan jeung Kristen, menyerupai Yahudi dikumpulkan jeung Yahudi. Mentak lamun aya jin nyerupaan orai bunuh karena nyerupaan orai, sabab orai mah kudu dibunuh. Kunaon ayeuna jin nyerupaan orai lamun dipaehan teu salah sabab rupana rupa orai. Tah contohna ceuk Rasulullah SAW gitu. Yang kedua musibat paling besar adalah kiai, ajengan, ustad, para habib, bapakna tukang ngawuruk, bapakna tukang ngajar, bapakna tukang dakwah, bapakna tukang nyebarkan ilmu Rasulullah SAW, ketika mati tidak ada penggantinya. Musibat besar, wong alim meninggal dunia tidak ada penerusnya. Musibat besar, ulama gede maut anaknya tidak bisa mengganti kedudukan bapaknya. Musibat besar, jelema anu sok ngawuruk, wong alim ulama besar maut tidak ada penggantinya. Kenapa tidak ada penggantinya? Kenapa tidak ada generasi penerus? Diurang loba kiai pasantrenna gede begitu maut anak incuna teu bisa neruskeun sabab anak incuna boga tatagenan aing anak kiai kajeun teu ngaji, akhirna teu bisa ngaji, teu bisa neruskeun perjuangan bapakna, pasantrenna bangkrut, musibat besar. Jadi urang mah sanajan lain anak kiai hayu urang hirupkeun ilmu Rasulullah SAW, urang sanajan lain habib, lain cucu Rasul, lain duriah Rasul, kita hidupkan ilmu Rasulullah SAW. Sanajan lain anak ajengan, sanajan lain turunan kiai, urang hirupkeun ilmu Rasulullah SAW. Itu adalah menggembirakan hati baginda Rasulullah SAW. Cek wali kutub Habib Ali bin Muhammad Al-Habsi sahibu simtuduror nyarios ma syai'un yusiru qalba Rasulullah SAW mislu nashri ilmi wa tablighi. Tidak ada sesuatu yang lebih menggembirakan hati baginda Rasulullah SAW seperti nyebarkan ilmu dan dakwah dan menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Paling bunga hati Rasulullah SAW ningali umatna sanajan berjeng lain turunan kiai nyebarkan ilmu Rasulullah, tabligh ilmu Rasulullah, dakwah ilmu Rasulullah SAW, menghidupkan sunnah Rasulullah SAW. Itu adalah menggembirakan hati Rasulullah SAW. Tah hadirin sadana, Habib Salim Syatiri nyarios musibat besar yang pertama adalah pemuda-pemudi Islam menyerupai kafir dalam pakaiannya, mana sarungna, mana gamisna, mana imamahna, mana sorbanna, mana selendangna, mana pakaian keislaman. Pemuda-pemudi Islam seseueurna mencontoh kepada kafir. A'udzubillah min dzalik. Yang ketiga, musibat besar, bencana agung cek Habib Salim Syatiri adalah orang-orang Islam, pemuda-pemudi Islam tidak kenal kepada orang-orang pilihan Allah, tidak kenal kepada wali-wali Allah, tidak kenal kepada ulama-ulama besar, tidak kenal kepada imam-imam besar, bahkan kenalnya kepada artis-artis barat, bintang film Amerika, bintang film kafirin. Yuh syarul mar'u ma'amana habba, dikumpulkan jelema
jeung nu dipikeun cinta ku manehna. Cek Habib Salim Asyatiri, kade anak incu urang jangan dikenalkan kepada artis-artis, kade anak incu urang jangan dikenalkan kepada bintang film lamun aya foto-foto bintang film kafir, foto-foto artis-artis barat di kamar anak incu urang, laan genti ku foto Habib Usman Mufti Betawi, genti ku foto Mama Sempur, genti ku foto Mama Gentur, genti ku foto Habib Muhammad Rizik Syihab, genti ku foto Habib Zain bin Semit, genti ku foto Habib Said Muhammad bin Ali Al-Maliki, genti fotona orang-orang berjubah, orang bersorban, supaya anak incu urang ningali nu bersorban, ningali nu berjubah, hatena condong kadinya, insya Allah dikumpulkan jelema beserta orang yang dicintainya. Jadi Habib Salim Asyatiri rahimahullah nyarios, kade anak incu urang ulah dibere cinta, ulah di bere kelonggaran, ulah hatena cinta boga idola ka kafirin. Naon sababna? Tetep musuh Allah mah musuh Allah. Alhamdulillah tah nu namanya opat Habib Zain bin Semit, Habib Umar bin Hafid, Habib Muhammad Rizik Syihab, Habib Salim Syatiri, ieu masih hidup. Abdi langsung ijazah ti bumi na, abdi langsung ijazah ti majlisna anu tilu ieu pelajarana, insyaallah ku abdi hayang kaamalkeun. Mangga ku abdi ijazahkeun deui, hiji dakwah, dua hisbah, tiga jihad fisabilillah. Lamun aya masalah keagamaan anu ngahina agama, ngahina Quran, ngahina Rasul, urang lamun ngamak henteu salah Rasulullah SAW bingaheun ningali umat ngabela Rasulullah SAW, seperti Habib Muhammad Rizik Syihab. Kedua, lamun urang geus boga ilmu kudu dakwah seperti Habib Umar bin Hafid, aprak-aprakan ti Hadramaut ka Indonesia. Ketiga, lamun urang boga ilmu hiasi dengan adab-adaban ti Rasulullah SAW nyaeta anu aya dina kitab Bidayatul Hidayah, itu adalah ajaran wali kutub Habib Alwi bin Syihab anu dipelajarkan ku Habib Zain bin Semit. Yang keempat, titip Habib Salim Syatiri nyarios, musibat besar orang Islam teu wauh jeung para ulama, musibat besar kiai besar meninggal dunia, eueuh generasi penerusnya, musibat besar orang Islam menyerupai kafirin tah nu opat. Yang terakhir ulama nyarios, wa aksarul khalqi fi hadaz zaman qad nabadu kitab Allah wa sunnata rasulihi wa ra'ahum dihriyan. Wa aksarul khalqi teh kebanyakan makhluk di zaman ieu. Bismillah. Lamun 100 dibagi 2 50 berarti setengah. Lamun lolobana 90. Makhluk anu Islam lain nu kafir, makhluk hamba Allah anu Islam lolobana wa aksarul khalqi, lolobana makhluk pi hada zaman dina zaman ieu qad nabazu telah membuang kitab Allah Quran wa sunnata rasuli dan hadis-hadis Nabi sunnah Rasul waro'ahum dihrian dikebelakangkan. Jadi Quran hadis tidak dibaca, Quran hadis tidak dipelajari, teu hayang nyaho tafsir Fatihah, teu hayang nyaho hadis arba'in Nawawi, teu hayang. Wazahadu fima fihima, merasa cukup dengan apa yang ada dalam Quran hadis, aing teu hayang nyaho, kami tidak ingin tahu Quran hadis. Lolobana kitu wa akbalu dan menghadap ala didihima, menghadap lalawanan Quran hadis minal majalat al-kadibat wal jaraid al-kadibat, menghadapnya kepada majalah yang bohong, surat kabar, koran-koran yang bohong, warradiyat wat televisiun al-kadibat. Lolobana menghadap majalah, menghadap surat kabar, menghadap berita-berita yang bohong, nitip surat kabar ejeng televisi ayeuna dikuasai kafir, nu bogana kafir, berita-beritana mepet-mepetkeun Islam, tong percaya, mending percaya ke ucapan Allah, percaya ke ucapan Rasulullah, percaya ke ucapan ulama-ulama besar. Surat kabar
televisi radio geus dikuasai kafir. Komo nu ngaranna Kompas eta surat kabar Kompas geus bohong malulu mepetkeun para ulama. Nitip abdi mah nguping henteu boga media massa ngan nguping ti batur. Habib Muhammad Rizik Syihab dituduh selingkuh, dituduh bobogohan, dituduh. Tong percaya dia berani mubahalah. Mubahalah adalah siap silih laknat. Hayo seorang-seorang sumpah. Seperti baheula Mama Gentur nyarios cai enteh itu mujawir bukan muholid. Cek Mama Sempur cai enteh muholid bukan mujawir. Cek Mama Sempur teu menang wudu ku cai enteh. Cek Mama Gentur menang wudu ku cai enteh. Sanajan menang wudu ku cai enteh moal dipake wudu cai enteh mah ini mah kedudukan hukum. Tah duanana ge boga dalil entong digarah-gareuh. Cek Mama Gentur Ki Haji Ahmad Syatibi abdi terang ti Mama Baden Mama Aang Picung abdi ngaos di Picung di Mama Aang Baden nyarios Mama teh Mama Ahmad Syatibi nyarios lamun kai dikeum dina bak aya 10 siki we kai jeung keum ditah kuat caina bau jengjing menang dipake wudu ning bau jengjing pan jengjingna mah teu hancur enteh dikeum entehna mah teu hancur ngan jadi semu beureum nya meureun ku cai panas ku cai tiis mah moal jadi beureum. Begitu enteh dikeuman ku cai jadi keluar getahna entehna tidak hancur mujawir dan entehna aya kaina aya entehna aya sarua. Lamun enteh caina disebut muholid atuh jengjing ge kai nu dikeum jadi bau caina jadi bau kai berarti muholid sarua. Cek Mama Gentur sumpah demi Allah saha jelema nyebutkeun cai enteh muholid hayo sumpah demi Allah. Aing mah sumpah demi Allah cai enteh mujawir. Saya sumpah demi Allah air enteh mujawir. Sok sanu sumpah muholid hayo henteu wani nyeun ieu mah wani sumpah mubahalah. Jadi anjeunna mah gaduh pegangan cai enteh teh mujawir. Urang mah entos entong ku cai enteh ngan ulah nyalahkeun gitu da gaduheun dalil. Ieu ge Habib Muhammad Rizik Syihab sumpah demi Allah saya semenjak umur taklif, semenjak saya balik saya belum pernah mencuri, belum pernah mabok, belum pernah sodomi, belum pernah zina, belum pernah pacaran, belum pernah pacaran anu haram maksudnya, belum pernah saya sumpah demi Allah kalau saya bohong dilaknat saya oleh Allah. Siapa yang berani sumpah begini hayo muncek urang nama kitu. Aing mah geus sumpah demi Allah mun aing zina, aing berbuat maksiat, berbuat mesum, berbuat selingkuh atau maling atau mabok semenjak taklif, semenjak balik saya belum pernah mencuri, mabok, zina atau homoseks atau selingkuh. Demi Allah kalau saya salah saya dilaknat oleh Allah. Tanggus wani kitu piraku ulama besar eta mah hoak disebutna hoak hauk kitu teh. Tah aing mah hauk nyebutna hauk eta teh anu disebar-sebarkeun teh. Auzubillah min dzalik. Entong aneh Nabi Musa dituduh zina, entong aneh Ki Jurej tukang ibadah dituduh zina, entong aneh Imam Ali Al-Hawas, Imam Ibrahim Matbuli itu ulama besar guru Syekh Abdul Wahab dituduh zina. Tong aneh ngan urang mah hati-hati, dia adalah cucu Rasul, dia adalah ulama besar, dia adalah pengganti daripada dakwah Rasulullah, dia adalah tetesan darah daging Rasulullah. Tong coba-coba ngahina boro-boro jelema awam kiai besar ngahina Habib Rizik urusan jeung Rasulullah SAW, urusan jeung akina. Abdi nitip ieu aya jelema ngomong aing cenah asa percaya teu percaya Habib Rizik, entong percaya teu percaya begitu geus. A'udzubillah min dzalik. Ta eta teh ngaranna teh fitnah besar, nuduh jinah ka bangsa biasa ge ngus dosa besar kudu dihukum dera lamun teu sanggup menghadirkan saksi 4 orang. Komo ieu mah ngomong sadaek-daek, ngomong samarangan, maca atawa ngadengekeun berita na TV dina radio, ningali surat kabar, ningali di media sosial
mepet-mepet kita Habib Rizik. Mudah-mudahan di Indonesia para jenderal-jenderal sing sadar, sing soleh, sing menghormati ulama besar, amin ya rabbal alamin. Kahartos bahwa adab-adaban eta di atas ilmu, adab di atas hukum, adab di atas ilmu. Duikeun ka para ulama nyarios ru'atul izza bi adabin wa ilmin wa bil jahlil mazallata wal hawan. Aku melihat keagungan, kemuliaan itu ada di tata krama jeung dina ilmu. Ru'atul izza, aku melihat kemuliaan bi adabin wa ilmin, di dalam dan di dalam ilmu. Wa bil jahlil madallata wal hawan, dan di dalam kebodohan aku melihat kehinaan dan kerugian. Jadi nu disebutkeun tadi ku Alama Habib Zain bin Semit neme di sarah dijelaskeun deui ku Alama Habib Anis. Habib Zain bin Semit tadi nyarioskeun pelajaran wali kutub Habib Alwi bin Syihab adab kitab mihrab. Maksudna urang kedah gaduh adab tata krama anu diajarkeun ku Kangjeng Nabi jeung ulama. Contoh adab-adaban pakai pakaian, adab-adaban masuk WC, adab-adaban masuk masjid, adab-adaban tidur, adab-adaban makan. Pan imam teh nu sae mah si tuur teh diacungkeun ka luhur nu katuhu teh. Anu sae mah disebut silatutu. Tah silatutu teh kieu meureun teh silatutu teh cekolot mah kitunya gitu. Tah imam teh kieu. Tak kusabab ayat ulama anu sila kieu. Tak ulama Hadramaut mah abdi sering imam sareng Habib Salim Asyatiri, sareng Habib Marwin Hafid, atau nabi sareng Habib Zain bin Samit nuju di Bogor kieu imamna. Nuju di Mekah Said Ahmad bin Muhammad Al-Maliki, abdi sering ngiring ngaos di Said Ahmad bin Muhammad Al-Maliki di Mekah di pasien imam sasarangan imam kieu. Jadi bade kieu mangga bade kitu mangga anu ulah yang hunyar daharna. Lamun dahar bae yang hunyar sarua jeung talkin bari nangkub, talkin mayit bari nangkub ameh ka ciri jelema mayitna aya nu kitu Pak. Tah hadirin sadayana, hiji adab-adaban eut yang paling dibenci oleh Rasulullah adalah minum dengan tangan kiri. Cek guru abdi lamun aya ajengan ustad kiai nginum ku kenca can bisa ngamalkeun ilmuna, dibenci ku Rasulullah. Mun eut bari tatih sunat dicolok deui supaya utah kitabna Syama'il Muhammadiyah. Itu adab-adaban make pakaian pan kedah niat nah hate niat abdi ngangge acuk karena nutupan aurat titah Kangjeng Nabi, itu adab-adabannya. Wali kutub Habib Abdullah bin Husain bin Thohir nyarios kieu nyariosna saha jelema ngahirupkeun sunah Nabi hiji maka akal dohir cahaya di wajah, nampak cahaya di wajahnya. Eta adab-adaban hiji we diamalkeun bakal dohir jeung nampak cahaya di wajah. Maksudna adab-adaban anu geus diatur ku Kangjeng Nabi bukan tata krama yang diatur oleh Pancasila, yang diatur oleh HAM. Beda deui eta mah. Ieu ge dihormati ku urang ngantong diage anu bertentangan jeung syara. Seperti cek Kangjeng Nabi mun pamajikan henteu salat dititah ku salaki ngalawan meunang digebuk ku senal, meunang dicepret ku nyere. Asa ulah dicepret ku halu, dicepret ku lingis, eta mah entong da bakal modar. Jadi lamun digebuk laporan ka aparat pemerintahan, laporan ke polisi kena ku hak ajasi manusia disalahkeun. Cek Nabi gebuk, cek HAM ulah, tah eta lolobana. Di antawisna saha jelema ngahirupkeun sunah Nabi hiji akan dohir cahaya di wajah, akan nampak cahaya di wajahnya. Cek Kangjeng Nabi dijelaskeun ku para ulama, dijelaskeun deui ku para guru kitabna Bidayatul Hidayah.
Imam Ghazali radhiyallahu anhu nu tadi dicarioskeun ku Habib Anis leres. Jadi dipanggil ku Rasulullah. Abdi kantos jarah ka Imam Ghazali di kota Atusi. Imam Ghazali makamna di lingkungan orang-orang Syiah. Imam Ghazali Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Naqsyabandi Muhammad bin Muhammad Bahauddin Naqsyabandi. Imam Abu Mansur Maturidi Muhammad bin Mahmud Abu Mansur Maturidi. Jadi orang kedah kabita ku ngaran Muhammad. Adab tata krama kepada nama Muhammad melebihi tata krama kepada orang yang namanya bukan Muhammad. Cek Rasulullah idza samaitum Muhammadan fala tadribuh wala tuharrimuh. Lamun maneh ngangaranan budak Muhammad jangan dipukul dan jangan dihalangan tina kasayan. Ulah dihalangan dari kebaikan. Mun boga anak 10 ngaranan hiji Muhammad, mun teu boga ngaran Muhammad anak insu atuh ngaran Muhammad. Sabab Allah gaduh malaikat tukang keliling dunia mendatangi dan menjarahi rumah yang ada nama Muhammad. Di mana aya imah ngaran Muhammad, malaikat jarah tah ngaran Muhammad kehebatannya. Napikeun ka Nabi Muhammad SAW nyarios ida samaitum, lamun maneh memberi nama kepada anakmu Muhammad, ngaran anakna Muhammad, fala tadribuh, jangan dipukul, wala tuharrimu, entong dihalangan tina kasayan. Sanajan anak sorangan bedegong diudag ku indungna, diudag ku bapana, pas nak digebuk bedegong sia Muhammad, entong disebut ngaran Muhammadna. Bedegong sia Muhammad, ulah dicaritakeun ngaran Muhammadna, kasinggung Rasulullah namanya Muhammad. Jadi raja wali, raja ulama, raja kutub Muhammad. Catat, abdi alhamdulillah pernah zarah kangaran Muhammad raja wali. Hiji Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib raja Rasul Nabi Muhammad SAW. Kedua rajana imam, memeh lahir dipuji ku Rasulullah. Rasul geus muji encan lahir alimu Quraisy yamla'u tibaqal ardi ilman, wong alim dari bangsa Quraisy ilmuna minuhan langit, minuhan bumi, ilmuna memenuhi bumi. Itu Imam Syafi'i ngaranna Muhammad bin Idris, maqamna di Kairo Mesir. Yang kedua Imam Bukhari raja wali di bab hadis. Imam Bukhari ngaranna Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, maqamna di kota Samarkandi, abdi kantos jarah. Yang ketiga rajana para habaib, imamna para habaib, guruna As-Segaf, guruna Al-Abtos, guruna Al-Haddad, guruna Al-Idrus, imam Faqih Muqaddam, nami aslinya Muhammad bin Ali Ba'alawi, maqamna di Tarim Hadramaut, ngaranna Muhammad. Rajana Torekot Imam Muhammad Bahauddin Naqsyabandi, ngaranna Muhammad bin Muhammad Bahauddin Naqsyabandi, makamna di kota Bukhara. Imam Ghazali ge ngaranna Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Imam Abu Mansur Maturidi gegedugna akidah ahli sunnah jamaah, makamna di kota Samarkandi, abdi kantos jarah, makamna ngaranna Muhammad bin Muhammad Abu Mansur Maturidi. Kunaon make Muhammad kabita, sabab Nabi Muhammad nyarios lamun mun maneh ngangaranan budak ngaranan Muhammad bakal bagja, bakal mulia, sanajan bedegong ngarana diagungkan malaikat. Mantak kurang kedah kabita mun boga anak lalaki ngaranan Muhammad, boga incu ngaranan Muhammad, hiji we geus cekap komo mun seueur. Tapi lamun henteu ngaran Muhammad ge wios, ngan ieu mah keur nyaritakeun kehebatan raja wali teh lolobana ngaranna Muhammad. Terus rajana wali tukang muji Nabi nu gaduh shalawat burdah, raja wali ngaranna Imam Muhammad Busiri, maqamna di kota Iskandariah, abdi kantos jarah ka Imam Muhammad Busiri, caket Imam Abdul Abbas Mirsi. Nu ngarang dalail ngaranna Muhammad bin Sulaiman Jazuli, abdi kantos jarah ka maqamna di Maroko. Muhammad Bakri nu gaduh shalawat Fatih di Mesir, Muhammad Samsuddin Al-Hanafi, Muhammad Khatib Syarbini, Muhammad Samsuddin Romli, lawan tanding Imam Ibnu Hajar, Muhammad Samsuddin Romli, Muhammad keneh, Muhammad Pargol raja wali di Mesir.
makomna di Mesir. Terus Muhammad Jawad bin Musa Al-Kadim makomna eta Muhammad Jawad bin Ali Ridho bin Musa Al-Kadim makomna di Baghdad abdi kantos sejarah. Eta Muhammad sadayana aya Muhammad umurna panjang geus 1000 tahun encan maot ayeuna aya keneh Muhammad Imam Mahdi Muntador ngaran aslina Muhammad bin Hasan Askari bin Ali Al-Hadi bin Muhammad Jawad bin Ali Ridho bin Musa Al-Kadim bin Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali bin Abi Thalib bin Fatimah Zahra binti Rasulullah. Imam Mahdi Muntador namanya Muhammad bin Hasan Askari abdi kantos sejarah ke tempat menghilangnya di kota Samaro di Kufah. Eta Muhammad cek Rasul budak leutik nu ngaran Muhammad kudu dihormat, budak leutik ngaran Muhammad ulah dinya nyeri komo Muhammad raja wali, komo Muhammad raja ulama. Aya Muhammad bin Alwi Al-Maliki abdi kantos ngiringan ngaos sakedap kapungkur di Roshepa Mekah. Ayeuna ku putrana Said Ahmad bin Muhammad Al-Maliki abdi sering ngiringan ngaos di majlisna di Roshepa. Itu Muhammad kabeneran ayeuna aya ngaran Muhammad Rizik Syihab, itu namanya hormat. Komo pangkatna ngarana oge geus kudu dihormat. Tah urang sing kabita mun gaduh incu ngaranan Muhammad. Abdi lain Muhammad ngaranna boga anak ngaranan Muhammad, boga incu ngaranan Muhammad. Jadi lamun ngaran budak lain Muhammad wios, boga incu lain Muhammad wios ngan lamun aya nyesa hiji candi ngaranan ya Muhammad supaya naon Kangjeng Nabi Muhammad SAW bingaheun. Alhamdulillah wa syukurillah tadi Habib Anis nyarios bahwa adab-adaban di atas ilmu maksudnya pandicara Ki Hasan Nabi Muhammad dongkap kade ulah ngaradeg, Nabi Muhammad dongkap kalah nangtung. Kunaon maneh dicara ulah nangtung, kalah nangtung. Adab tata krama kepada orang yang tinggi martabatnya saya harus berdiri. Pan adab di atas ilmu, adab kedah ngalangkungan perintah cek Rasulullah aya hadis anu disebutkan hadis maudu, hadis batal atau hadis palsu. La tusayyiduni fi sholat, lamun maca sholawat tong maca sayyidina eta hadis palsu. Aya oge la tusawwiduni lamun naik ku waul lain ku ya tah eta alasanna tong maca sayyidina. Sanajan dicaram aing manek maca sayyidina naon sababna sulukan li tariqil adab karena ngambah tata krama. Kitab Sulamun Najat, kitab Nihayatul Muhtaj, kitab Abdul Salawat sadayana ngangge sayyidina al abdul ziyadatu labdi sayyidina. Tah tata krama urang kepada Rasulullah make sayyidina, tata krama ke presiden make bapak presiden, bapak gubernur, bapak bupati, bapak camat make bapak. Entong ngarana, lamun ngarana geus ngamek, lamun aya jelema nyebutkeun tong make sayyidina geroan ngarana tong make bapak, tong make juragan. Upamana ngarana teh anu tong make bapak bakal kasinggung. Nah presiden aya Bapak Jokowi ngalangkung ka dieu upamana naik ka kabupaten atau naik ka kantor cek urang teh bade ka mana Jokowi langsung matana keluar kita pengawal teh sing balik ke head ngomong teh teh make bapak saya tiga kakak presiden geus teu meunang nyebut langsung ngaranna komo ka Rasulullah aya tukang ceramah cek Muhammad oke auzubillah min dzalik make tata krama saeutik atuh ka Rasulullah sallallahu nitip hadirin sadana pribados ayeuna istilahna naon neme nyarioskeun masalah takrama nyeraskeun Habib kumargi biasana beres ngawas jam 8 ayeuna jam 8 kirang tapi alhamdulillah insyaallah berkahna pengawasan tadi Habib jelas bahwa lolobana jelema henteu hasil ilmu teh karena kurang tata krama kepada ahli ilmu. Imam Abu Yazid Bustami abdi kantos sejarah makomna di Iran. Abu Yazid Bustami nyarios anjeunna nyariosna luar biasa, anjeunna nyariosna gagabah agung pisan. La ra'atni jahannam la hamidat, lamun jahannam ningali beungeut aing pareum. Imam Abu Yazid sajelma ningali beungeut aing poe Jumat jamin ka surga
eta ngomongna luar biasa. Abu Yazid Bustami nyarios la ro'atni jahannam lahumilat, lamun jahannam ningali beungeut aing parem eta entong di pikiranku akal, itu mah masalah keramat. Muncek urang mah sombong gagabah nyarita teh da Allah geus ngagerakeun kitu. Lamun langit 7 lapis, bumi 7 lapis dihakan ku aing, asup kana sukut aing. Cek Imam Abu Yazid Bustami radhiyallahu anhu, anjeunna nyarios sajelma jarah ka makam aing, ku aing bakal dijamin masuk surga. Ta eta ngomong kitu teu salah, da keur mahabbah ka Allah taala. Abu Yazid Bustami ditanya ku malaikat di jero kubur, "Man rabbuka?" Cek Imam Abu Yazid, "Bal is'alahu hal anar abduh." Tanya Allah, aing hambana lain. Hei Munkar Nakir, tong nanya aing, tanya Allah. Abu Yazid, hambamu bukan ya Allah. Pan anehkeun malaikat kayak gituan teh. Naik nurutan urang geus kitu, mangga. Cep malaikat Munkar, hada kalamun ajib, ieu kalam ajib. Abu Yazid ngomongna, tanya Allah tong nanya aing. Cep Abu Yazid, wa ing di ajamu min dalik aya nu leuwih aneh. Leuwih aneh. Kumaha baheula wa fi zamani alastu birabbikum qultu ma'ana samati bani adam bala hal kuntum hadira. Ini ketika zaman alastu birabbikum qultu ma'ana samati bani adam, saya beserta anak cucu Nabi Adam menjawab, cek Allah teh aing pangeran maneh lain, cek kami kabeh muhun Gusti pangan abdi hal kuntum hadira. Ini maneh aya Munkar Nakir. Cek malaikat Munkar Nakir, kaulama eueuh da lain jelema malaikat izan halu baini wa bainahu. Ari kitu mah awas tong ngahalangan aing berhadapan jeung Allah, awas tong ngahalang-halang, awas. Luar biasa malaikat, awas awas awas. Malaikat diusir, awas izan halu, sepikeun ku maneh, kosongkeun baini antaraku wa bainahu dan antara Allah. Jangan coba-coba bertanya kepadaku, anak tarihun baina yadih, aing mah jelema nu dialungkeun di hadapan Allah, jangan ditanya saya mah, Allah wae tanya mah. Tah Abu Yazid Bustami nyarios kitu karena dia punya tata krama kepada Allah taala. Hiji waktos naik jarah ka hiji wali gede, ulama gede. Cek batur aya ulama gede, aya wali gede. Terus anjeunna gaduh cita-cita hayang melihat wali besar, ingin ngambil berkah, ingin ngambil ilmu, ingin ngambil manfaat. Jeung muridna dicadak, ajengan Ustad Kiai entong gengsi jarah ka ajengan deui, entong ngarasa aing leuwih hebat tibatan batur. Jarahan deui Ustad, jarahan deui ajengan, jarahan deui Kiai, sanajan sahanapun urang moal ilmuna berkahna melebihi urang. Abu Yazid geus jadi raja wali, naik jarah kanu disebut wali, datang ke tempatna eta wali anu disebut wali, keluar dari masjid nyiduh ka hareup. Cuk Imam Abu Yazid, ieu jelema teu boga tata krama, nyiduh ka hareup. Wali teu meunang nyiduh ka hareup, teu meunang nyiduh ka katuhu, hukumna haram. Urang mah hukumna makruh, nyiduh ka hareup makruh, nyiduh ka kanan kuduna nyiduh ka kiri. Tah eta nu disebut tata krama meludah, tata krama minum, tata krama makan, disebut adab-adaban. Abu Yazid Bustami teu percaya ka jalma disebut wali, eta wali teh nyiduh ka hareup. Cek Imam Abu Yazid, lain wali, sanajan bisa hiber di awang-awang, bisa berjalan di atas air, bisa saceduh metu saucap nyata, tapi pamakruhan masih keneh dilanggar, bukan wali. Kitabna Manhajul Ubad, sareng kitab Uhudul Muhammadiyah Kubro, sareng kitab Kibritu Ahmar, sareng kitab Bahrul Maurud, di dinya disebutkeun nyiduh ka katuhu jeung ka hareup para wali mah haram, bangsa urang mah makruh. Tamun aya wali nyiduh ka hareup geus teu dipercaya. Komo lamun wali anu henteu salat, aya wali cenah salat Jumahana di Mekah, olok ongkos atuh di dieu we. Cenah abdi mah cenah salat kali nitip aya di Kabupaten Purwakarta. Abdi aya pengaduan ke abdi di Kabupaten Purwakarta, aya hiji jalmi nyebutkeun abdi mah sok netepan Jumatna di Mekah cenah. Tuh janten tiap Jumat teh tarjumahan di Mekah, tapi biasa anjeunna bisnis. Naon bisnisna? Duit 10 juta hayang jadi 1 miliar. Ka abdi duaan geus dongkap, abdi cenah katipu ieu geus 4 bulan can jadi wae duit, janjina 40 hari duit 10 juta jadi 1 miliar. Padahal mah jadi 1 miliar sadayana.
jadi sami-sami lieur duit 10 juta menang injem dijieun umpan supaya jadi sami liar jadi sami lieur sadana aya abdi nitip di kawan Jakarta aja jalmina abdi kenal jalmina kade nitip nyebutkeun abdi mah sok salat di Masjid Haram jauh-jauh teuing dari mah di ta eta komo ngaku wali gitunya alhamdulillah cekap rupina tadi penjelasan ti Habib Anis kudu hormat ka ulama kudu hormat ka ahli ilmu kade nitip kedah ngagungkeun ka ulama ngagung ka ahli ilmu namun wae nu mantap ngajadikeun jatuh martabat urang di hadapan Allah tebihan Bapak Ustad Bapak ajengan Bapak Kiai teraskeun hiji ilmu dua amal tilu ngawuruk opat dakwah ulah kabita ku harta benda pamere kafir ulah kabita harta benda pamere pejabat tinggi anu lain ahli sunnah wa jamaah anu lain Islam anu lain golongan-golongan ti bangsa muslimin muslimat maksudna kieu entong kabita ku duit sumbangan ti kafir lamun anjeunna teh hayang nyalonkeun jadi pejabat tinggi nu tadi disebutkeun teh tos terkenal di mana-mana bahwa anjeunna teh orang Kristen aprak-aprakan nyumbang-nyumbang masihan artos ka tiap kiai maksudna hayang didukung geus contoh hiji cukup Ahok eta contoh hiji geus cukup sekarang banyak orang kafir menjegal orang Islam datang ke Kalimantan Barat dijegal langsung dina tempat kapal can ayat orang Islam ngajegal kafir mun aya orang kafir datang ke lamun urang ku urang moal dijegal tapi kafir geus jelas ngajegal orang Islam itu adalah ciri teu adilna pejabat tinggi negara. A'udzubillah. Jadi urang alhamdulillah urang satukan kekuatan satukan persatuan bahwa urang mah ngikuti ulama boga tata krama boga sopan santun teu meunang benci ka kafir teu meunang ngahina kafir teu meunang menyakiti kafir teu meunang dolim kafir naik Kristen naik Hindu naik Buddha ku urang hormat selama dia tidak mengganggu agama tidak menghina agama urang jeung urang teu meunang ngagogoreng kafir lamun henteu puguh babna amun puguh babna ditanggung ku ulama aya dalilna ditanggung ku Rasulullah aya dalilna untuk menakut-nakuti jangan sampai orang Islam condong hate ka eta kafir teh ya. Alhamdulillah rupina ku berkah pengawasan khusus urang sadana jamaah mudah-mudahan sing pasian ilmu sareng amal pasian ngawuruk sareng dakwah nu ku abdi dicarioskeun tadi cekap Habib Zain bin Semit Habib Umar bin Hafid Habib Salim Syatiri Habib Muhammad Rizik Syihab nu tilu tadi pelajaranna amalkeun oge urang doakeun ieu ulama besar cucu Rasulullah anu istiqomah sing nyapatan ka urang sadana sehingga urang aya dina golongan Rasulullah SAW di golongan para ulama amilin berkah sholawat berkah pengawasan bibarokati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rupina alhamdulillah cekap mangga ayeuna mah taruang ku berkahna berjamaah sing dihampura dosa amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.